wabarakatuh. Aku tak
Bye.
selanjutnya yaitu pembacaan gaji santri yang akan dibawakan oleh padanya waktu yang dibawakan oleh yang akan disampaikan langsung oleh
Sunan Karom, bimbing Ketua Yayasan Pesantren Mutiara Bunda. Kepada beliau waktu dan tempat kami bersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahilladzi khalaqa kullasyai'in 'ala zawjain. Shalatu wassalamu daimaini mutalazimaini 'ala sayyidina Muhammadin Rasuli Sayyidi Sakolain wa ala alihi wa ashabihi wa mansaru ala nahjihi wa ahtada bihadihi wa jahada bidakwatihi ila yaumiddin. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi sami'il alimi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha bi idzni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Sadaqallahul adim wa sadaqa rasuluhu nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minasyarabbil alamin. Yang sama kita hormati pimpinan umum Pondok Pesantren Miftahul Huda 2 Baisari, para murabbi, para dewan kiai, seluruh kepengurusan dari mulai pusat koordinator sampai kepala kobong, mata'an Allahu bituli hayatik wa barakallahu fi kulli hayatikum jami'a wa nahnu insyaallah minal muttaqin. Pertama dan yang paling utama, marilah kita panjatkan puji dan syukur kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah wa syukrulillah binikmatillah la haula wala quwata illa billah. Kita semua telah melalui deretan perjalanan panjang atas kudrat dan irodatnya, atas inayah dari Allah subhanahu wa ta'ala. Proses perjalanan kegiatan belajar mengajar pada semester genap tahun ajaran 1441 Hijriah telah kita lalui bersama-sama, dan kita sampailah pada di penghujung prosesi kegiatan belajar mengajar pada semester ini dengan acara muadah. Mudah-mudahan acara muadah ini adalah satu bentuk syukur kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala atas selesainya berbagai kegiatan belajar mengajar pada semester ini. Salawat beserta salam semoga senantiasa Allah limpahkan kepada baginda kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
para santri wal santriat rahimakumullah. Adalah acara yang sangat dinanti-nantikan oleh seluruh sivitas akademika pondok pesantren dimanapun dan apapun pondok pesantrennya. Karena ini adalah saat-saat yang paling bahagia, saat-saat yang paling mendebarkan, di mana antara sedih, rindu, mesra dan keinginan yang telah menggelora di dalam jiwa membuncah, muncak menjadi satu. Dan insya Allah sebentar lagi asa itu akan menjadi menjelma kenyataan pada kehidupan kita semua. Tepuk tangan untuk kita semua. Yang kedua, bahwa ADART, anggaran dasar rumah tangga, anggaran rumah tangga pesantren semenjak didirikan oleh muasis apa? Amah almarhum almarhumah, sudah sedemikian rupa teradministrasi dengan baik, sehingga kita semua terutama para putra pelanjut perjuangan ini akan selalu memegang teguh apa yang telah menjadi pondasi, landasan, mabda, prinsip dari pondok pesantren ini sampai hari kiamat. Untuk beliau berdua, mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala menempatkan apa dan amah, juga guru apa dan guru amah, pangeresa wa almarhum, oge wa istri almarhumah, dan guru-guru di pondok pesantren Miftul Huda Pusat Manojaya, semoga semuanya berada di taman-taman syurga Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Selanjutnya, kosakata muada'ah itu diambil dari kata wada'ah. Artinya titipan. Muada'ah artinya saling menitipkan. Apa yang dimaksud? Ini adalah prosesi pendidikan, di mana di dalamnya adalah bahwa setiap unsur yang terlibat di dalam dunia pendidikan, baik itu sebagai murabbi ataupun sebagai mutarobbi ataupun sebagai orang tua wali santri, sebagai pemegang amanah utama dari Allah subhanahu wa ta'ala untuk menyolehkan para putra putrinya, dan kebetulan orang tua kalian menitipkan kalian ke pondok pesantren Miftul Huda II ini, maka amanah besar itu beralih dari orang tua ke seluruh para murabbi, seluruh para pengurus, seluruh para stakeholder yang terkait dengan berjalannya pondok pesantren Miftul Huda II ini. Untuk itu tentu ada banyak hal-hal yang telah kita lalui di sini. Yang pertama, acara ini juga merupakan satu ajang di mana para murabbi menyampaikan tanggung jawab dan amanah besar kepada orang tua sebagai pemegang amanah utama dari Allah, dan para murabbi di sini juga sebagai pemegang amanah kedua dari Allah subhanahu wa ta'ala untuk menyolehkan kalian. Untuk itu, masa-masa liburan yang akan kita hadapi tentunya ada beberapa poin-poin yang nanti akan disampaikan oleh pimpinan umum, mudah-mudahan jadi panduan kita, baik yang akan pulang kampung, karena kalau mudik itu dalam kosakata PSBB, peting sare burang bobo, itu dilarang kata mudik, tetapi kalau pulang kampung itu diperbolehkan. Tentu kita pahami bersama
bahwa situasi wabah taun atau COVID-19 yang melanda permukaan bumi ini ada yang lebih spesifik, lebih khusus berkaitan dengan pesan-pesan, titipan-titipan kepada kalian yang akan pulang kampung. Nanti insya Allah akan disampaikan langsung oleh pimpinan umum yang harus diestokkan. Tahu gak diestokkan? Yang harus diamalkan, diperhatikan selama mengisi liburan Ramadan, yang insya Allah jatuh libur Ramadan dari mulai tanggal 21 Ramadan sampai 10 Syawal nanti. Pun begitu tentu ada beberapa santri dari mulai kelas, dari mulai kepengurusan pusat sampai koordinator, juga kepala kobong, juga kelas sanawi 1, sanawi 2 yang belum menyelesaikan tes prestasi belajarnya, akan tetap komitmen di sini sampai segala sesuatunya selesai. Untuk itu saya sangat mengapresiasi sekali bagi para santri yang tetap istiqomah di sini berkaitan dengan peraturan dan pengaturan. Sebagaimana kita ketahui bersama bahwa masa-masa darurat ini kita mengenal dalam kaidah usul fikih ad-darurah tubihul mahdurah. Situasi yang madarat itu memperbolehkan sesuatu yang dilarang. Seluruh para santri ketika muada'ah tahun-tahun sebelumnya itu disiplin semua mengikuti muada'ah, baik yang dari Pulau Jawa, luar Pulau Jawa, semuanya mengikuti sampai tanggal 20. Tetapi karena berkaitan dengan pandemi yang melanda muka bumi ini, maka pimpinan umum dan seluruh para murabi menetapkan jadwal-jadwal kepulangan santri, dan sampai saat ini yang tersisa dari 4.500-an santri yang ada, kalianlah adalah para pemenangnya. Dan yang telah di rumah juga adalah, dia adalah para pemenang, karena kepulangannya adalah pulang dengan izin, pulang dengan ridho. Untuk itu saya meyakini bahwa para santri di abad COVID-19 ini punya fakta sejarah yang tak pernah akan dilupakan dalam sejarah kehidupan Anda, insya Allah. Bagi santri yang melakukan pernikahan di ataupun akan merencanakan pernikahan di situasi pandemis, kalian pasti akan mengenang satu pengantin, yaitu pengantin pasangan corona. Kalian yang mengikuti program SMPIT, SMKIT, lulusannya adalah wisuda corona. Dan angkatan pengurus yang komitmen di sini, saya melihat di wajah kalian ada sejuta rindu untuk bertemu dengan orang tua. Ada tatapan mata yang ngantuk-ngantuk, tanda betapa gundah gulana karena teringat dengan kampung halaman. Iya kan? Saya membayangkan bagaimana wajah-wajah kalian teringat jalan menuju rumahnya, hiruk pikuk yang ada di kampung halamannya, kesedihan karena belum bisa bertemu dengan orang tuanya. Tetapi jiwa-jiwa mujahid kalianlah yang mengantarkan kalian istiqomah tetap di pesantren ini. Dan saya meyakini bahwa kalianlah sesungguhnya adalah pahlawan yang sesungguhnya. Insya selamat dan sukses untuk kalian. Tentu yang terakhir, saya juga secara pribadi yang sudah berpuluh tahun bergumul dengan para santri, dan saya juga masih tetap santri karena tidak ada beda antara Anda dengan saya. Yang membedakan itu hanya status. Saya sudah punya anak, kalian masih kanak-kanak. Iya kan? Kalau kalian
makan di piring bersama, saya juga sama. Jadi tidak ada beza antara aku dengan engkau. Intinya pasti banyak salah dan alpa. Pasti banyak salah dan alpa. Ada banyak sendal saya yang dipakai oleh Anda. Dan ada begitu banyak. Pokoknya saya kira terlalu sedikit kalau kesalahan saya sama Anda. Terlalu banyak kesalahan Anda pada saya. Tapi itu ulah dianggap heureuy eta. Para santri dari lubuk hati yang teramat dalam, satu kali lagi, dari lubuk hati yang teramat dalam, saya merasakan, saya bersama-sama kalian, saya mengikuti perjalanan pesantren ini, dan juga insya Allah akan tetap mengabdi di pesantren ini sampai nyawa tercerabut dari badan ini. Ada banyak salah dan alfa, ada banyak lisan yang keluar tentu menyakiti hati kalian, ataupun ada tindakan dan ada berbagai etika dan perilaku yang dianggap kurang ajar oleh kalian, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Dimaafkan? Insya Allah. Alhamdulillah. Selanjutnya mohon doa dari kalian, mudah-mudahan, dan kita berdoa mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mencatat kita sebagai pribadi-pribadi muttaqin. Insyaallah Miftahul Huda 2 akan tetap jaya. Insyaallah Miftahul Huda 2 akan tetap istiqomah. Miftahul Huda 2 akan ada dan survive sampai hari kiamah. Daripada kita melepaskan kerja kita untuk agama ini, kita semua pasti akan terlepas nyawa daripada terlepas kita dari gerak langkah perjuangan ini. Karena bermaknanya hidup kita adalah ketika kita bergerak bersama Islam, ketika kita bergerak bersama Allah, ketika lisan kita terus mengkumandangkan tentang syair-syair dakwah. Dan kita semua, antum semua, insyaallah kelak ketika terjun di tengah-tengah masyarakat, maka yang dibawa oleh kalian adalah syiar risalah Islam. Yang dibawa dikumandangkan oleh kalian adalah lantunan ayat suci Al-Quran. Yang didendangkan oleh kalian adalah hadis dan sunnah Rasulullah SAW. Dan kalian akan tetap teguh menyebarluaskan syiar dakwah para nabi, para ulama. Selamat melaksanakan muada'ah dan tentunya plus libur Ramadannya. Selamat juga yang tetap konsisten untuk tetap sesuai dengan amanah pimpinan, amanah para murabi untuk tetap kebagian tugas di sini, dan pada saatnya nanti kalian akan bergilir untuk pergi ke kampung halamannya. Alhamdulillahirabbil alamin. Demikian hadanallahu yakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
billahi rabbil alamin wal akibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ya man huwa fi ulumika ilmu, ya man huwa fi izzatihi latif, ya man huwa fi qudrihi hamid, bi rahmatika ya arhamar rahimin, walhamdulillahi rabbil alamin. Pertama-tama marilah kita panjatkan puja dan puji kehadirat Allah yang Maha Tinggi. Salawat beserta salam mudah-mudahan tercurah limpahkan ke baginda habibana wa nabiyana wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya yang kami hormati para dewan kiai yang alhamdulillah mereka semua berjuang bersama-sama kita sampai tiba saatnya malam hari ini kita semua melaksanakan kegiatan muadzanah tepat pada malam 20 di bulan Ramadan. Yang pertama ini muadzanah mengingatkan kepada saya di mana pada muadzanah pertama Agus mimpin muadzanah saatosna almarhum apa kali amah ngantunkin suasana muadzanahna sapertos kieu. Santri jumlahna sapertos nu aya ayeuna. Janten kira-kira aya siga kieu we. Santri istri panginten dugi ka siga ieu we ieu. Tapi bukan santri istri nu ieu punten. Sabab alhamdulillah anu muadzanah pertama ayeuna santri istrina tos teu aya di kieuna. Tos teu aya di pondok pesantren sadayana tos marukim. Insyaallah aranjeun ge panginten nyusul tereh marukim. Malah Agus ngaduakeun aranjeun nu tadi ku Aang tos disapa sebagai pemenang. Hayang teh anu nepi kami lu muadzanah penting ayeuna mah balik teh karawin we kabeh. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Ieu mah jang awewe. Cicing maneh lalaki. Kunaon sabab da geus maranjing ieu geus gerede ieu teh. Kedah meureunnya. Katugasan wungkul araya keneh di pasantren. Salajengna ini muadzanah mengingatkan lagi di mana pada dahulu kalau diingat mungkin sekarang 2020 10 tahun yang lalu kegiatan muadzanah itu Agus laksanakan
menghadapi para santri yang memang sama keadaannya lagi goncang. Sabab dikantunkeun ku pendiri pesantren, ku guruna, tahun 2010 yang lalu, dugika pertanyaan di dalam hati. Nah ieu teh engke sawal urang teh santri reka dari deui atawa moal. Eta 2010 baheula. Ayeuna ge pertanyaan itu timbul kembali dina hate Agus secara pribadi, duka engke sawal santri ka dari deui atawa moal. Komo ieu nu masih aya di dieu keneh? Sigana teh kapok mun ka dieu deui. Kamari ge bongan dikere ayeuna geus sawal ku duma santren deui. Leuheung nu geus di imah, komo nu di imahna geus ti heula geus baros seuneun deui. Kamari ge geus ngawea kula wargana, sepuhna, ibuna, ka para murobi, ka Teh Dais, ka Teh Ade, komo santri TK mati payun arwihna teh. Teh Haji ieu pun anak dugi ka curhat sareng rerencanganna. Kumaha atuh ieu abdi mani kesel di bumi teh. Jadi di imahna teh balikna teh geus baros seuneung. Geus hayang mah santren deui. Maneh mah sabalikna meureun. Di pasantren geus bosen, geus hayang ka imah. Mana supaya orang tenang cicing di pasantren, telepon nu di imah nu geus lila. Insya Allah orang bakar regreg aya di ieu pasantren. Sabab nu di imah ge geus baros seuneung. Ta ieu kajadian menimpa 10 tahun yang lalu. Kalau dulu mungkin Agus dikasih musibah cobaan itu ditinggalkan oleh orang tua dan harus berjuang bersama-sama dengan kakak dan adik yang sudah rumah tangga. Malah baheula mah meureun rumah tangga nage saeutik keneh. Kakara Agus, Teh Ima, Teh Dais, encan aya can A Iqbal meureun, teras teu acan A Ecep. Ayeuna mah alhamdulillah tos seueur nu mantosan. Kajadian nu eta panginten ketika datangna wabah. Ieu kajadian anu memang teu disangka. Agus sok nyarita ka aranjeun bahwa meunang dongeng ti budak baheula nu jadi kolot ayeuna. Jang isukan mah ka masjid teh hese. Jang isukan mah jumaah teh dilarang. Ngan ukur dina pikiran teh hiji. Saha nu wani ngalarang? Pokona lamun aya jalma nu ngalarang jumatan, aya nu jalma nu non nutup masjid, komo nu rek nutup pasantren urang mah ku aing samodarna dilawana. Itu baheula pikiranana ketika ngadenge dongeng siga kitu ngan ukur kitu. Ayeuna rek dikumahakeun ngalawana eta panyakit bari teu kadeuleuk deui. Sok teu kaciri nu timbul tina hate teh sok sieun budak. Hiji meureun kulawarga, kadua meureun aranjeun nu cicing di ieu pasantren, sok sieun beunang ku panyakit nu keur mewabah. Lamun ngan ukur anak jeung pamajikan jeung kulawarga diitung moal leuwih ti 20 urang. Tinggal meureun diatur nu 20 urang eta. Anak dibere kamar hiji sewang. Henteu dibere kamar hiji sewang ge dibere ruangan saruangan sewang. Henteu dibere ruangan saruangan sewang ge dibere kelas sakolah 5 kelas sewang. Sabab naon sakolana kapan keur pere?
Kanyat meureun mun Aibau putra A Agus tuh cicing di SMK di ditu neneng dihandapna meureun budak pedais di SMP di karantinana teh meureun gampang mun kulawarga. Tapi nu aya dina pikiran teh kumaha carana nyalametkeun santri nu sakieu lobana bari santri apal dianterkeun ku kolotna ka dieu teh meureun nya aya kelainan. Maksudna kieu aya kelainan teh nya teu pati sampurna. Sabab berpikir kieu lamun santri budak soleh bageur pinter celaka jang naon jauh-jauh teuing di pasantrenkeun. Bener teu? Nya lamun boga budak pinter soleh nurut bageur jang naon jauh-jauh teuing cing di pasantrenkeun. Geus we cicing tuna di imah. Berarti nu di pasantrenkeun teh mun ceuk almarhumah men seset manusia-manusia sesa nu kolotna geus teu sanggup ngadidik. Lamun diasupkeun ka sakola gigireun imah tetepi ka sakolana atawa diasupkeun ka sakola teu naek wae di sakolana teu lulus wae nu ngendogna teh geus mang puluh-puluh taun. Hayam sote ngenog-nogna kanyat dijual. Ari maneh ngenog di sakola kanyat teu dijual. Teu kanyat dijual. Bayangkeun. Nu kabayang ku A Agus kudu ngajaga budak santri nu sakitu. Nya kitu. Komo ngajaga budak TK anu memang leutik keneh. Naik ka SMP anu sagala diruksa ku budak SMP. Naik ka SMK ngan ukur ngarana SMK unggul ari kalakuanana teu pati beda jeung SMP mandi biasa we. Kitu. Naik ka tahosus sugan ari tahosus mah rada ideng. Leuheung meureun ari awewe mah da gede ka erana. Tapi anger kokodna mah ngaruksa keran mah pagawean eta teh. Kitu sok bayangkeun. Timbul pertanyaan di jero beban dikaluarkeun beban deui wae nepi ka A Agus rek curhat ka anjeun geringna ge tilu kali bayangkeun. Jadi ketika bingung ieu santri balikeun tawa ulah A Agus teh geringna tilu kali. Komo eta geus nempo dina Facebook aya jadi pengumuman yang terindikasi COVID-19 itu yang pertama batuk, yang kedua muriang, anu katilu nyeri badan, kaopatna meureun sesak napas, nomor kalimana modar kaditu nama. Nah, jadi di pikiran geringna teh poean kahiji geringna eta nu tilu aya. A Agus batuk, A Agus muriang, A Agus nyeri awak, untung teu sesak napas oge. Ieu mikir santri balikeun tawa ulah. Sedengkeun lamun dibalikeun mikir urang teh teu tanggung jawab. Kunaon teu tanggung jawabna? Nya. Ketika aya meureun santri sarehat eueuhna naon, santri diasupkeun. Sok kadarieu. Ketika aya nu huruhara atawa kumaha nu pikasieuneun santri diaburkeun komo titah nyampeurkeun kana panyakit tuluy nempo deui kaayaan buah aing corona ieu teh jaba batu jaba nyeri awak dugi ka Agus ka teh ade mah ulah dukat deukeut bisi papap ieu kolorna sabab papap teh keur batu tului papap muriang, tului nyeri awak deui cicing, kamar misah heula wayahna ayeuna mah. Sare ge urang pajauh heula anak ulah dideukeutkeun. Lah mah nya. Da cenah ari corona mah kudu aya tersentuh jeung anu pernah di zona merah. Nya kabawa ku halusinasi. Kasieun teh aya. Komo geus ngadenge budak santri iraha mangimaman.
di tukang teh batu kue acian eta teh. Geus salat ge jadi teh husuk. Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim, budak batu kue di tukang. Alah. Nepi ka depar tewak teh budak we karantina. Karantina. Nya kan dina pikiran ngan ukur beja tuluy nempo kaayaan ka diri siga kitu. Meuli obat. Mah meuli obat ka mana? Ka warung we. Ulah ka dokter ayeuna mah bisi kudu dipariksa, engke ceuk dokter positif kumaha? Bayangkeun. Mun positif Agus bubar tamaneh. Wah, moal aya nu ngaji di imah Agus dinya. Tuluy meureun moal aya nu ngaliwat sigana wali murid kabeh da ajenganna positif cenah. Kitu nya di dieu ge aya anu positif mah pamajikan AECP eta mah positif nganung. Kitu daga gara-gara diam aja di rumah. Kitu kan. Eta mah efeknya efek lockdown. Gitu. Jadi efek lockdown kaditu nanti jadi lockcus kaditu. Ah, nya atuh lah waka kitu ari dukat deukeut mah nyetrum atuh sakarupa ge. Bener teu? Sok geus nyetrum ari dukat deukeut mah atuh. Ente rek di bejaan. Lamun ditawaran ku guru maneh, maneh tuh kasih itu. Mung yeuh ulah riweuh. Dempok we terus. Butut. Aing teh teu bogoh terus nempok. Allah lamun eta pijodoeun, Allah bakal nunjulkeun kana karesep tina naon perkara. Kitu. Teh Dais ka Anonop da mungeun baheula. Teh Ima ka Abang mungeun. Teh Lilis ka Iqbal mungeun. Kitu. Mun Agus ka Teh Ade hayang eta mah. Terus terang mun Teh Ade ka Agus mungeun. Kitu. Kunaon ah ditempokeun meureun aya kaunggulanna naon ku Allah teh dibere karesep. Tah kunaon eta kulantaran remen nempo. Ari ku remen nempo masuk jadi resep. Jadi ulah sok wae kanolak maneh teh. Mun ceuk Teh Dais teh maneh kawin ka Mang Usman conto. Kitu. Ah mung ulah sok aya naon. Di Neng Elba. Wah, pedah naon dibahas kitu teh lain rek ngece, pedah nuju trending topic. Gitu. Ulah teh ngriwe. Kitu. Nya siga lockdown we kitu. Bayangkeun ku anjeun. Nepi ka teu hade teku obat warung, ieu ek di bejaan ieu. Teu hade kumaha Agus mikir. Jadi muada hayana mah rek curhat we, dios curhat. Iya. Kumaha Agus mikir nepi ka gering nyalametkeun aranjeun para santri jeung embung fitnah. Kitu. Geus lir kolot maneh mah nu nelepon ah geus diganti ya nomorna oge. Ganti mah nomor telepon, ganti rudet aing. Manya aing kudu ngamek ka naon ngaran teh ka wali murid. Nepi ka sing sabar pa. Kapeung mah hiji mah. Geus saha ieu ibu? Sok mangga canak jeung surat keluarna. Naha teteh aing geus teu hayang ngurus nu mungeun ge. Ngurus nu hayangan ge rudet aing siga nu hayangan diurus ku aing si naon ngaranna teh si cimplung ge rudet. Ngurusi cimplung, ngurusi umam, nupuguh kolotna ieu nyerahkeun ti mimiti lu nanti hanap sahibas dampal jeung roromehunana ti luhur jeung ketomena bari geus teu apal hirup jeung teu apal modar kolotna eta mah nyerahkeun nu kitu ge ripuh aing teh komo irung nanyakeun we geus urang gentos we nomor teleponna. Ari teh ade mah meureun kesempatan ongkoh da sok aya nu nelepon meureun istri ka Agus. Nya ti Telkomsel nagih. Kapan Telkomsel mah surana sok awewe wae lain. Tiraha mah keun nelepon pap nelepon jeung satu eta cenah. Jeung istri mah cing teh. Lah saha cing sok mangga kupingkeun hayu we oh ti Telkomsel. Mana kapikir mun aya nu bogohun ka Agus teh ditulis dina HP teh ngaranna Telkomsel. Mana rada aman teh teh. Pancurhat cici.
bari ngabejaan ka ente seuti. Tah, nepi ka pap hayu we urang ka dokter. Cek teh ari teh moal. Sabab lamun ka dokter ieu gejala nu aya dina kamus corona aya di papap kabeh. Sok sieun ku dokter teh, wah Pak Haji ieu kedah dites rapid atawa kedah disuam. Wah, ngos. Ku dites rapid ge urang teh euy. Engke teh aya bejana, kadenge we kuali murid bangus. Kadenge we ku masyarakat bangus. Kumaha atuh da ieu ku obat dokter teh hade wae. Geus. Budak sina ka dokter ka ditu. Telepon dokterna di dinya, urang make telepon we. Keun urang nu nelepon. Dok, ieu sareng Agus ti pasantren. Kumaha cenah Pak Haji? Abdi panginten nuju batuk ukeun obat batuk. Istri abdi nuju muriang ukeun obat muriang. Teras pun lancip nyeri awak ukeun obat nyeri awak tilu we doknya cing teh. Sok enggal engke dibayar kumurang kali. Oh mohon mangga Pak Haji. Aman pan ari kitu. Jadi beda-beda jelema nu geringna teh padahal aing ngungkul eta teh. Kunaon eta mikir? Kitu mikir ku Allah teh dibere supaya eueuh fitnah. Alhamdulillah cageur. Mikir deui kumaha iraha putra abdi bade diuihkeun sok sieun isukan mah. Di lockdown aya berita bakal aya pembatasan berskala besar. Bari teu apal nu kumaha ari pembatasan skala besar. Nu ngadenge teh yeuh engke teh pasar teh bakal ditutup kabeh. Tuluy lamun pasar ditutup berarti pasokan makanan bakal tersendat. Mikir. Ang Kang Nono teh kumaha ieu pasokan makanan? Geus, ayeuna mah urang pepelakan. Kebon da loba ieu, sawah loba ieu, balong eusian ku lauk. Di eusian ta balong ku lauk, tapi di balong teh ramang eta tapak museuh. Nepi ka aya bejana hiji cenah matana beunang. Nomor kadua irungna beunang. Kok tah siah lockdown, lockdown cenah. Itu. Lir ari di awewe mah di ditu. Di pelakan lele parae atuh da nya di parabna sok teh kurut. Geus malah lodar ieu mah atuh sok teh diasukeun ka dinya. Atuh ulah waka diasukeun kana balong sok teh mah urut sok teh diangseuhan ge atuh da matak eta teh akur jeung podka nu hargana 200.000 anjir. Jing tanyakeun ka tukang mabok. Kamari aya dina YouTube tukang mabok. Tukang mabok nya gitu kan geus teu kabeuli sabab ayeuna mah ekonomi keur hese bageut geus teu kabeuli minuman eta kratindeng dicampur softtek nepi ka hade pake mabok nya atuh komo kana lauk urang mikir naon cek Ang Nono pieu aya pokona mah melak buncis ngan ukur 30 salapan poe 40 poe bisa jadi. Kebon urang cenah di dia diitung aya 2 hektar. Eta mikir nepi ka dinya. Maneh mah teu mikir madang, madang, hees, hees. Kitu apalna teh iraha giliran mulang. Gening aing ieu cenah can ka absen wae ka Kordopi. Gening urang can ka absen wae ka ACK. Gening can ka panggil wae ku pengasuh. Awas. Jang anu diantos di ACK ajis aingeun balik tah. Ari aing can kapan aya nu rada teu eucreug mah pengasuh TK si Uji biasa lah si eta mah teu eucreug teh bae. Eta budak geura digerowan ngaranna Akur geus mawa kantong sagala rupa geus bae dibawa ka gerbang ka ditu. Uji ari ieu anak saha saha ieu nu neangna da lain ente budak leutik anjir eta di PHP. Ah! Mana ayeuna si Uji? Ji ek iraha maneh kawin eka saha duka bejana maneh kabogo si anu puguh nya cenah bejana mah tapi abdi teh di PHP medok goblok. Geuning eta sabab maneh tukang me HP budak leutik. Sok kabayang teh ku ente. Kabayang teh geus kantong dibawa. Geus sisi jalan nu neang eueuh. Kamari ge Agus Kaneng Santi. Di ditu ari ieu nu neangna aya teu teu acan. Geuning wani-wani dibawa ka ruangan Hamidu ka ditu.
wanita santri ente tega teu ieu budak lamun teu tulus peuteu poe ayeuna nu neangna kantong geus di dinya kardus geus di dinya malah awewe mah boneka geus di jinggi hek teu tulus hayu neng uih teh ka kobong rek kumaha tah tong ditembongkeun ka aing ieu kajadian siga kieu Agus sigana bakal milu ceurik ningali budak santri istri di ditu di hamidu kudu balik deui ka dieu ka ditu teu tulus ka dieu kudu balik deui era geus ku budak kobong ku budak kobongna geus cipika-cipiki cing rek kumaha nepi teu ka dinya pikiran da moal aya nu nepi malah Agus unggal poe Jumaah pengumuman di santri lalaki ih budak ostong mah kieu we nepi ka teh ima yeuh kade bahaya bahaya ih damang we heuh parolos alus teh ada mending nu polos ulah wakar rakyat sing presiden ge nu polos mah resep urang teh tah kitu sa para santri mana ieu teh rek ngomongkeun ti awal perjuangan sok bayangkeun aranjeun meureungan ukur ngadenge heueuh jeung henteu tapi da ditingali nyeun aturan kapan santri hanap ulah ka tonggoh santri tonggoh ulah ka hanap berjamaah di komplek masing-masing kajadian siga kitu nepi ka hayang ka tonggoh teh luak lieukna ge betul siga nu rek kabangsat nepi ka nyamar make baju brigas hayang muli udun santri tahosus eta nyamar make baju brigas dewa keur tugas puguh rek muli udun sabab di bener-bener di lockdown dia ari santri istri mana geus unggal poe geus sakitu-kituna sudah biasa mun dina iklan makanan mah sudah tradisi jadi eueuh riweuh lah santri awewe mah eueuh riweuh nu riweuhna mah geus tanggal nu tadi disebutkeun ku Ang Nonop tanggal geus ditangtukeun pelaminan geus dipesen baju geus diukur kawinan diundur tah eta nu jadi riweuhna jang awewe mah sakitu-kituna nya neng leres teu leres teu leres kitu ameh ka ciri payu maneh teh ngomong tah kitu sing pede hirup leres teu leres alah leres kitu tah iya mah cicing anjir ieu bae teu parayu hadirin anu sami-sami hadir nah mana panginten dina tanggal kamari tanggal 12 Ramadan Agus ngadamel statement dina media sosial pokona tetep kanggo libur pasantren sapertos biasa nyaeta kaping 20 ieu teh bener perjuangan nah kitu aing osok lalajo penampilan komo tampilna teh siwa idi komo nu tampilna teh heueun maneh nu tarara resep henteu tapi urang teh berjuang api-api lalajo we eprak euy eprak eta teh ngahargaan biasana ge tara hitobah paling sambutan sare geus naon kana teh paling mun teh sambutan nempokeun kumaha tara teh tara siga peuting nepi ka setengah tilu lalajo candukul urang teh kumaha sabab supaya naon anu geus dijanjikeun pemimpin itu satu bahwa yang ditunggu adalah penepatan dari janjinya gitu kan janji tanggal 20 pokona mah kudu tepi tanggal 20 nepi ka aya dina nu komen teh cing cenah nempo kana penonton Rijal tembongkeun penonton bisi eueuh loba keneh alhamdulillah kitu ayeuna bisi eueuh eta nu eprak loba keneh keun nu diimah meureun ayeuna muadaah online kapan ayeuna mah keur usum belajar online pan sakola teh cenah teu libur ngan ukur pre ayeuna mah loba naon ngaranna teh kosakata anu araraneh lah pokona mah kitu nya kitu kan
tepulang non dilarang mudik pulang kampung mah ada sakolak mete libur ngan ukur preung gitu tak ayah nage meren pasantren tepi alhamdulillah nepi ka peting ayah nak betingan 20 biasa dah muadaah betingan 20 lamun teh subuh hari subuh mah meren dah bisi tarunduh sabab biasana lamun subuh ngahaja lamun rek balik mah sok teu naon ngaran teh teu tarunduheun ieu da ayeuna mah meureun maneh masih keneh tanda tanya erek mah balik ti kamari we maneh teh lah geus dibere waktu ayeuna mah geus we niatan di dieu berjuang sama-sama nu rek balik isuk sok balik meureun kitu nu moal teu kudu teuing maksakeun komo nu geus teu diarah ku indung jeung ku bapa geus mending di dieu kitu kan aya puguh nu ngarah nu maraban aya anu ngaon anu ngajaga aya bari milu ngajaga nu ngajaga aya nu milu ngajaga aya insyaallah. Nah jadi naon tina intina tina muadaah ayeuna hiji syukur ka Allah hiji pikeun Agus syukuran ka Allah sukses meureun nepi ka tanggal anu biasa sabab orang yang tegar itu orang yang sukses itu adalah yang bisa istiqomah melakukan hal yang biasa dilakukan. Tegalider ku kaayaan naon bae. Tegoyah ku kaayaan naon bae. Nyekel kana pegang teguh aturan nu geus ditangtukeun. Aturanna teu mancla-mencle. Aturanana henteu plin-plan tetep lamun muadaah biasa dilaksanakeun tanggal 20 geus tanggal 20 cenah ayeuna aturanana balikna di pase-pase sabab itulah anu geus diatur ku aturan kesehatan soalna lamun dibalikeun secara serentak tanggal 20 bayangkeun nu ngajemput ek di mana parkirna rek kumaha nungguan anak bayangkeun ku ente sakabupaten wae biasana mun santri istri ditabuh 8 dugi ka tabuh 4 sonten itu sakabupaten ayeuna lamun digebregkeun wah waas teuing lieurna mana ieu ge sebuah inspirasi jang kahareupna meureun supaya engke dina waktu pemberangkatan atau kepulangan ataupun kedatangan para santri itu bisa dipase-pase. Bayangkeun kamari meureun aranjeun apal ketika penerimaan santri baru digebregeun sapoe. Sok. Wah, etah lapang pinuh nu tarabiasana. Jalan di dieu pinuh. Da teu apal teh sugan ki, sugan teh moal kitu. Sabab meureun lain teu pede. Nu aya dina perasaan harita penerimaan santri baru di ieu pasantren terakhir. Sabab meureun dibatur biasana tanggal 7, tanggal 8, tanggal 10 di dieu terakhir nyokot kana tanggal 20 tina bulan Sawal. Kunaon nyokot kana tanggal 20 na bulan Sawal? Nya urang teh meureun nyokot kana waktu anu memang di sakola batur geus arasuk. Nurek daftar ka pasantren meureun geus arasuk ka pasantren batur, Agus mikir baiklah tahun ayeuna mah rek nyokot anu sesa. Tapi meureun ari kitu. Salajengna panginten intina nyaeta ieu picontoeun jang urang sadayana. Ketegaran, keteguhan dinembik menyekel kana kabeneran insyaallah Allah bakal mere pitulung anu kuat. Pokona santri kudu balik. Cek Agus harita. Kumaha we carana. Tapi meureun dengan mekanisme mikir. Zona merah sudah ditutup. Pemudik sudah tidak bisa pulang kampung. Dimana-mana tol sudah dijaga. Sampai-sampai mikir panggil supir saurang. Ente jik ngajaran kaditu.
belajar ngajaran, imah ngajaran, bawa budak santri antirkeun ka imah. Lamun mane teu bisa balik deui ka dieu, cicing we di ditu ngagembel ngagembel. Tapi da gembel nage bermartabat, pan bawa mobil ti dieu. Lamun beakeun mo duit, jual mobil nu urang ka hiji kajeun keur mah geus lila eta teh geus rada bosen mobil teh. Lamun payu di ditu jual, duitna transferkeun ka dieu da. Ada butuh aing teh ku duit mah. Oh maknya ayeuna mobil harga 80 juta. Kitu kan budak eta si supir rek mamawa duit urang 80 juta. Paling meureun engke maneh dibere ku urang 250.000 buruh ngajual. Kitu sok geus perjanjian. Siap ente cicing di ditu? Siap. Jik berjuang ka ditu bawa budak santri opatan. Panggeulana tapi ti unggal daerah zona merah pokona mah anu geus di lockdown. Mimiti Bekasi, Depok, Jakarta, pokona jik berangkat ke dia jam 4. Datang ke dia jam 6 isuk-isuk. Mana itu percaya? Geus ya teh init kali itu. Ah, tos cenah wengi. Kumaha? Ah, biasa we cenah di jalan. Bener sih. Bener. Irama yang datang. Dia. Mana fotona? Iya aya. Bener budak tapi alhamdulillah. Cing ngajaran aya nama ulah samobil. Dua mobil langsung. Aya nama ulah tilu mobil langsung. Opat mobil. Lima mobil ngajaran beus aya nama. Alhamdulillah rek make kareta. Eueuh karetaan. Eueuh karetaanna. Teu boga. Jeung nu aya ge pan kareta lah leumpangna ngorona. Hayang neangan kareta anu nangtung leumpang. Teu ngorona. Tah kitu. Teguh mikir bener. Terjadi PSBB. Pelarang lamun anu ngalanggar bakal didenda 100 juta. Tuh. 100 juta leungit bari eueuh duitna oge meureun di penjara atuh. Lah geus geroan we. Da santri mah kapan sok polos ieu tadi oge. Maneh jika ditu lamun ayeuna daripada didenda 100 juta mah geus maneh di penjara. Ah di penjara mah akur jeung di pasantren. Gitu di paraban make duit nagara dibere roti biasa we si gadahar di pasantren kieu gitu di penjara teu beda yeuh pedah meureun beda na meureun lamun koruptor mah khusus meureun penjara na rada elit da maneh mah meureun lain koruptor ah biasa we geus siap di penjara insyaallah ha insyaallah naon insyaallah lah moal aja pika di penjara mah ini deui ngajaran dipegat 4 kali tapi alhamdulillah bisa balik. Allah mere pertulungan kana jalan ketika urang boga rencana anu teu ngalanggar kana aturan Allah, teu ngalanggar kana aturan manusia. Komo meureun aranjeun ayeuna di dieu naon dilanggar? Teu ngalanggar kana aturan pasantren geus puguh. Kitu cicing istiqomah. Da ieu nu loba di dieu teh lain nu keurna lari ieu lain anu geus putus asa. Lapor ah da geus moal katala geus mending di dieu. Bener teu? So kelas 3 meureun nya aya nu geus dibere naon waktu geus ta kelas 3 meureun sok diajar ngabdi di pasantren. Ya. Ngabdi di pasantren. Urang teh meureun lila di pasantren buat teuing loba naon loba naon anu dilakukeun hal urang geus. Malah meureun urang teh nu tadi ku aang kudu bangga pelulusan tingkat corona. Tapi urang meureun nya disalametkeun ku Allah anu ujianana eueuh ujian. Ujianana ganti ku corona. Tapi ulah nepi ka pelulusanana siga anu di luaran. Ayeuna anu di luaran ngarayakeun pelulusanana teh bada maghrib biasa buukna dicocoretan, emang bajuna dicocoretan sagala. Bisa leungseurikeun ku batur. Kunaon teu ujian nyocoretan baju. Cih, teu ujian tapi nyocoretan baju diseungseurikeun ku batur eta.
gitu. Wah kaerah batur nu baheula sote meureun bungah lulus datas berjuang ari ieu berjuangna hees di imah maknya hees di imah berjuang tak gitu da aranjeun meureun ngahaja nomor kadua kunaon aranjeun teu langsung dibalikeun ketika presakola. Agus mikir lamun ayeuna rakyat teu sakola teu masana mikir rek bebas padahal naon nu tadi ku Aang disebutkeun tina kata muadaah itu adalah titipan amanah urang teh rek nyekel amanah nu leuwih gede kade balik ka imah teh bakal nyekel amanah nu leuwih gede bener teh kunaon sabab teu biasa tampil kitu teu biasa tampil keur latihan mah biasa siga nu heueuh siga nu rek wani ari nempo panggung gede penonton loba nu ngagorogogan komo eta kumudak santri oh, naon tahos geus turun lah geus turun turun botot botot ah geus leungit tah anu meunang latihan nepi ka serak teh leungit kunaon sabab teu biasa kitu ku Agus ditampilkeun sok tampil bebas panggung bebas aya nu tampil mana terharu meureun ditembongkeun santri teh nu teu diajarkeun ayeuna kan ditingali ku Agus ge tina Facebook teh ditingali kitu aya tampil anu pidato padahal pidatona bener ayat Qur'ana bener nu diterangkeunana bener pin santri tampil aya santri tampil tiktokan heukeun ieu conto meureun nembongkeun jang aranjeun teh tah urusan nu kitu mah ngerti ku Allah ge dibikeun ieu kitu urang ditugas cicing urang ditugas turut geuning urusan bangsa nu aya di luaran kitu eta santri teu kudu diajar jeung teu diajarkeun barisa eta nyanyi si Waidin nyanyikeun Roma Irama kana hate aing da geuning eta budak alus sorana padahal ku aing titah adan nepi ka kabur ka Tasik api-api belanja owner di jadwal adan bagian saha Waidin it siapa adan aduh abdi bagian meser ieu owner deal mobil cenah anu mogok teh di mana ente ayeuna di Tasik kehet eta kunaon sora lamun dipake adan sigana da alus atuh komo keur bulan puasa kieu mah si Waidin adan lohor meureun ceuk santri awewe ieu sora adan lohor serasa adan magrib adana bikin baper kapan kenapa suara adan duhur ini kayak suara adan magrib tapi kah yang buka gitu maksudnya nah sok eta anu pas ngagitar budak ditanyakeun angger ku Agus ge urang mana eta urang Majalengka bangor si eta mah cenah tarang ngomong jreng kalaku sorang diri ceurik ta urang mah euy kunaon lain pangga budak santri bisa ngagitar lain tapi meureun kieu geuning eta teu diajarkeun beluleuh komo nempo si update si update teu ngomong teu naon hitut hitut gitu kan cicing cicing weh tenang posi apet greng greng ih gede ayah kapan cus tah itu ia mengingatkan A Agus dulu ketika aranjen minta izin rek milu lomba baca kitab acan weh hagis jika hari ini lamun juara meren sebutkan tinip tahul huda dua namun teu juara malah di pasantren ditue gitu lah. Saya mengingatkan aing atuh.
pencemaran nama baik. Eta teh kanyat diajukeun ka persidangan. Nepi ka A cenah bade neang murang kali. Ka mana? Eta nu uih maca kita. Beuh na kolbak we tuh. Ulah teuing make mobil alus-alusah na kolbak we. Na kolbak piala ngececer duhureun kolbak. Eta piala naon euy juara. Nu bener mah bae. Juara umum. Engke bade diumumkeun. Pokona mah upami kersaan nyandak piala. Aing atuh kan. Nu mawa hadiah. Kitu langsung dangdan itu untuk juara umum pondok pesantren naik ka aing ajeng anana aing aya cek ajengan nah maneh cenah kamari mah eueuh cenah sapopoe cenah sababaraha poe ge eueuh cenah teu yeuh batur mah cenah peserta teh cenah santri teh dilongo ku ajeng anana ari ieu mah henteu eish ajeng santri aing mah geus arideng. Pugumung sok sieun teu bare cuseun ngerakeun ajenganana. Sabab naon kapan ajenganana ge teu bisa ngaji komo santri na. Ari juara mah langsung di aku tade. Santri aing juara komo ajenganana. Gitu. Lain sombong, lain nya kabanggaan, beda sombong jeung bangga mah beda. Gitu kan nya bangga geuwat ka hareup disaleungseurikeun ku nu sejen ge bener ieu teh jul bener santri aing ieu teh kakara di aku tah santri aing santri aing maneh teh juara lain santri aing gitu oh tua ulah kitu heeh tapi santri aing di tukang maneh gitu teh nah hadirin para santrin wal santrian. Iye meureun intin, awas urang bakal nyekel amanah kana rek balik. Kade didempokeun urang teh. Maka Marwah. Aya Neng Marwah di dieu. Nggih. Aya Neng Marwah tos uih. Neng Marwah. Ari Marwah teh harga diri naon cenah? Harga diri. Marwah jelema harga diri seorang manusia itu ketika dia itu mampu memegang amanah. Awas, titipan naon nu dititipkeun? Aranjeun bakal dititipan ku guru teh hiji. Awas, nama baik santri jaga. Kadek ulah nepi ka balik ka imah, geus gengsi make kopeah lalaki. Geus gengsi make komo otong. Biasana ge make jubah ari berjamaah. Bawa jubah teh ka imah. Engke balik alus nama tidiu make jubah pan ku teh imak dikitukeun parake jubah kamari katingali nu ngajemput teh santri ostong dijemput santri TK dijemput naraek kana mobilna teh ngarangge jubah santri istri pokona nu aya keneh upami bade uing arangge mo kena pokona. So Marwah ngajaga amanah pake jubah dikitu kade urang teh nyekel amanah. Ulah cari cingwe di imah. Rek saha nu ngagungkeun siar agama Allah lamun lain urang. Agus pernah nyaritakeun ka anjeun dina waktu ke Riyadhah nu milu Riyadhah. Nu teu milu Riyadhah meureun ayeuna di bejaanana. Nepi ka aya boga babaturan ngainbox, ji aing ceurik. Kumaha aing boga masjid ditutup. Kudu kumaha urang bawa speaker masjid na ka jero imah. Sok sia adan sing tarik. Ngaji Quran sing tarik ti jero imah. Heueuh da cenah. Pokona mah kajeun teuing mustamena anak wungkul kajeun mustamena. Naon ngaranna teh pamajikan wungkul amih nembongkeun urang ka Allah Subhanahu wa taala bahwa urang teh masih tetap hayang nembongkeun siar agama Gusti. Bisi ku Allah bener-bener di lockdown. Kumaha lamun Allah nu ngalockdownna? Sok. Ces di lockdown ku Allah sia. Gampangeun Allah mah nyieun banjir we Allah mah. Nyieun rempag we Allah mah ngalockdown teu bisa ka mana-mana, jalan runtuh, jembatan raruntuh, rek kumaha tah? Kitu lamun ku Allah di lockdown. Nya euy. Kumaha sabab inget kana prinsip pun bapa
aya alumni dituna di hiji tempat leuweung, leuweung. Leuweung bageut. Eueuh imah-imah acan nu aya saung, bari saung na ge nya diteang na ge genep bulan sakali. Maneh daek cicing di ditu, daek. Dibekelan ku apa teh speaker. Kanggo naon ieu pa speaker? Maneh adan unggal waktu salat. Ek saha nu ngadengena ieu? Bagong ge makhluk Allah. Bagong ge makhluk Allah. Nu aya di dinya lutung bagong. Pokona mah lamun ngalongok ka daerah nate ka ditu ka kebon teh Agus wayah jam tas asar teh lutung teh tarurun. Ih, siga di kebon binatang we. Dina tangkal teh nya da geus biasa aya meureun kana 10 kilo deui jauh kene. Aya masyarakat turun bade ka mana kitu jang. Abdi bade ka ajengan anu nu ditonggoh di ditu geuning terang. Ajengan kitu eta. Nya sabab cenah di imah ajeng di imah jalma eta mah sok aya we adan. Nepi ka dianggap ajengan. Padahal ngajegog di saung. Dibekalan speaker wungkul. Tah eta ka mana? Muada ah di amanatan naon wungkul? Speaker wungkul. Nepi ka aya bantuan jaringan listrik langsung ceuk kepala desa na teh sing tepi ka pasantren. Di dulu teh pasantren loba. Kanang loba unggul ka padidinyana teh. Aya muridna teh ngan ukur 10 urang. Bari eta ge tipeuting wungkul muridna disebutna teh pasantren. Tina naon? Tina ngan ukur speaker unggal waktu salat adan. Maneh balik ka imah. Masjid bisi dikunci di lembur maneh, nyieun maneh ku toa. Sorangan teu kabeuli toa, nyieun naon we lah corong minyak lah. Naek kana suhunan keun we disebut nu burung oge. Adan dirinya unggal waktu, sugan niatan, insyaallah engke teh. Itu ajengan. Padahal maneh ka karabalik ti pasantren. Komo lamun masjid dibuka sok sing daek pangharepna ulah ari hareupkeun masjid. Batur di jero masjid maneh kalah ngagitar di hareupkeun naon masjid sok pangharep jang santrinya nembe sumping iraha sumping ari sugan moal uih bejana cenah moal uih di ditu alhamdulillah abdi pangintung tos ka giliranana uih puguh kakara lulus nalarna. Balik cicing berjamaah tak eta amanah okeun muada teh lamun teu sanggup kitu geus cicing we di dieu lah komo kalah naon ngaranna teh pencemaran nama baik geus mending cicing di dieu saaya-aya tak kitu eta nu paling penting kade nafsu anu bakal ngadorong ka urang urang lain rek pre balik teh urang lain rek istirahat tapi urang rek nyekel pageuh kana amanah anu geus diamanahkeun ku pasantren. Mudah-mudahan amin ya Allah ya Rabbal alamin. Terakhir pisan meureun ti Agus sami ti atas nami kulawargi hapunten ka aranjeun hampura meureun nu sakitu ya sataun ayeuna dauh nu pesen kaayaan siga kieu ka aranjeun nu geus ditanguruskeun urang kali santri nu ngajagana nu ngaluruskeun administrasina pengurus nu nganteurkeun nepi ka imah masing-masingna anu yah mekanisme meureun keluhan-keluhan obrolan-obrolan ti para wali murid anu memang meureun ka aranjeun langsung ka pengurus utamana kitu da meureun ka Agus macan puguh sanggup jeung san puguh daekeun naon nu diobrolkeun kakurangan ti ieu pasantren ka aranjeun meureun nya ku aranjeun ditadah dimakan mentah-mentah teu apal apal teh meureun obrolan sangkaan wali murid obrolanna teh sararae sadayana para dewan kiai meureun aranjeun nu apal aya nu ngobrol sae nu ngobrol langkung sae nu ngobrol sae pisan
meureun ngan ukur aranjeun pengurus, keluhan oge meureun ti wali murid ka aranjeun meureun pengurus, aranjeun nu leuwih apal. Meureun kaayaan wali murid anu aya anu ngeluh anu kumaha wae meureun ka aranjeun oge utamina para kiai, para dewan kiai di dieu meureun teh dibejaan ku aranjeun. Aranjeun ngan ukur laporan teh alus we kumaha budak anu sae betaheun. Padahal teuing betaheun teuing teu kumaha santri alhamdulillah jongjoneun, kumaha wali murid eta teu marlangeun ketika usum panyakit kieu henteu di pasantren wae teuing kumaha pokona mah laporan mati aranjeun sae sadayana oge meureun aya nu teu tenangeun aya nu kumaha keluhan aranjeun makan mentah-mentah ieu cikal bakal tina meureun mudah-mudahan sabab tilu perkara anu sok dicekel pageuh ku Agus ti guru meureun naon tafid takdim jeung hidmat anu bakal ngaluluskeun kana kamanfaatan ilmu urang sadaya. Sabab meureun eta konsep nu paling gampang sok konsep nu paling gampang takdim tafid hidmat teu kudu ngapalkeun teu kudu nalar sok aya ayeuna bagian nalar takdim eueuh, bagian nalar hidmat eueuh, bagian nalar turu. Ieu caangna listrik ieu 18 watt. Lain sok tahu kade, lah STL lah, sok tahu luh bisi kitu. Ente ka urang. Henteu apal hiji urang nu nya meulina kitu urang nu nerapkeunana, mana apal watanana ieu. Ieu lamun hayang caang kudu diganti deui ku nu watanana gede. Acara listrik nama nu iya we urang gede we watanana lolos kalah modar iya mana ilmu nu aya dina di diri urang kitu kan ilmu nu aya dina diri urang lamun kekuatanana hayang bisa terus antep teparem maka kudu make jaringanana anu antep teparem naon eta di jaringan ku hidmat takdim jeung tafid kanu jadi guru sabab eta meureun anu bakal nekenkeun kana kaelmuan nu aya dina diri urang. Lamun tadina ilmu eueuh ku Allah bakal libere. Lamun tadina ilmu aya ku Allah bakal ditambahan. Lamun tadina ilmu teu tambah ku Allah ge tapi urang bakal libere ka istiqomahan. Sabab istiqomah anu bakal maparin kana kasuksesan kahirupan seseorang. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Eta meureun ka aranjeun nuhun para pengurus utamina ka para santri ge hatur nuhun nu tadi ceuk Aang anjeun sebagai juara sabab inya da digoda atuh A Agus meureun ayeuna geus plong kawajiban anu saperti biasa ngajaga santri santri kudu aya dina kaayaan kumaha wae kudu saperti biasa pre kudu saperti biasa pre tanggal 20 meureun ieu baheula mah Agus mikir teh kieu geus pokona mah ayeuna mah asal nepi ka tanggal bulan puasa we asup geus engke geus asup bulan puasa mah budak terek cina baralik da bisi teu kaparaban ningali panginten pasokan makanan gudang nu aya di pasantren ditaroskeun ka para dewan kiai kumaha sanggup keneh maraban santri alhamdulillah meureun aya di antawisna para santri di dieu dilatih ku Agus eta mah aranjeunna ngaren perjuangan mah kudu aya pengorbanan jeung kudu aya nu dikorbankeun meureun nya euy kitu wayahna dipanggil meureun di antara santri-santri anu lamun maot teh tetep boga prinsip jeung dewan kiai ara Agus sok janji ka para santri ente dahar, urang dahar. Ente henteung. Eueuh kangkung bisi engke pandemi. Pucuk daun cau. Keureutan. Sok ajaran dahar kumaneh, plung. Jadi si Cimplung teh ngaranna teh Bukhari Muslim kade we. Ta eta teh pedah naon di Cimplung-Cimplung sabab ngadahar Cimplung. Kitu ngadahar Cimplung eta nya da pucuk daun cau di dahar. Di ieu di jieun balak dahar plung wayahna plung mana nyari beuteung henteu wareg
Wis pokona bisi engke udahareun siap urang bikin ka para santri sabab ieu aya santri nu geus dieksperimen. Teu kunaon-naon. Kadituna nyieun deui suruneng tina kalapa, bisi beak kalapa taira gaji urang sambaran. Tapi ieu mah can pernah diajaran sabab Agus geureuwas keneh. Bisi bener engke kumaha lamun kudu dioperasi. Naudzubillahi min dzalik. Teu ieu mah teu nepi ka kitu henteu. Tapi anger pikiran mah kadinya ayah. Ah kana da meureun kieu pikirna. Sok pikirna ge kalapa tina tangkal kai nya, bener teu? Atuh kaina ge meureun aya sarian ieu. Kitu tinggal samaraan uyahan pecinan cengekan meureun lajaan we tah. Ibarat meureun lamun teh mah laja teh ibarat nya parud lajana kitu padahal taira gaji. Dijieun ieu atawa mun aya busa ipis keureutan tinggal tariguan jadi eta naon ngaranna teh tigor nya roti goreng teu pati beda ieu kitu tapi henteu nepi ka mikir nepi ka dinya mikir Agus nepi ka dinya pokona mah keun bae meureun lamun teh mah kudu maraban da meusing balik ka imahna ge ari eueuh dahareun mah angger hese maraban kajeun di dieu tuluy mikir deui. Ayeuna lamun teh mah santri di dieu kudu dihuapan. Tuluy mikir kudu nelepon kolot. Pan kolotna ge keur di lockdown. Teu bisa usaha. Kudu nagih ka kolotna. Kumaha ieu penagihanana? Kitu karunya. Nah, meureun pikiran-pikiran nu eta. Alhamdulillah ayeuna geus plong. Geus moal mikiran deui. Aranjeun nu rek di dieu sok tah. Geus disadiakeun kitu balong tuh tukangeun supir aya ku Agus disadiakeun loba leutakan urang arangkat leutakna disadiakeun pagaweannya nu moal nu hayang balik nu rek balik sok bebeja ka murobi masing-masing kumaha cenah abdi mah cenah sok sieun di jalana tetepi abdi mah teu boga ongkos tapi hayang balik telepon kolot teu boga ongkos mah sina dijemput ku kolot kumaha kolot abdi teu bogaeun ongkos maneh di dieu yeuh komo berarti geus teu bogaeunna naon kolot maneh di imah bisi kalah teu kaparabat mending cicing di dieu kumaha abdi mah da cenah aya ieu teh tos bade naon uhun engke sawal bade nikah uhun bade persiapan komo nu sawarek balik mah geus ngajaran lebaran di dieu isukan mah geus moal bisa lebaran deui di dieu omo istri kudu latihan kumaha latihanana nya ayeuna teu lebaran jeung kolot jeung teu indung kumaha isukan maneh lamun ku salaki maneh teu sina mudik so ku salakina teu sina mudik. Ari maneh ku kolot tina mudik wae. Wah, pasea tah jeung salaki. Bisa-bisa pegat tah cerai gara-gara teu bisa mudik tah. Mana ayeuna latihan beja ka kolot. Kunaon neng teu mulang latihan tah. Abdi bisi isukan teu lebaran sareng emak, teu lebaran sareng bapak, abdi kedah lebaran sareng caroge. Ayeuna abdi latihan heula di dieu di pasantren. Emak janten teu kahilangan ku abdi. Kitu sok we lah acuk lebaran mah gantungkeun di dinya bade ngangge kembang ngangge kemang siga film India gitu kan tah eta mah tenang pokona abdi nuju latihan alhamdulillah aranjeun sebagai pemenang doakeun mudah-mudahan ieu pasantren sakali deui nutos berjuang ti kawit wah sabar aya 2 bulan setengah meureun nya hampir geus rek 3 bulan berjuang urang sadayana alhamdulillah banyak yang santri anu uih ti payun awas eta bukan disangka pengecut tidak dia juga sebagai pejuang balikna berjuang wah ti peuting komo santri urang mana teuing eta jam 3 udah hayu balik wah rarikat aya nu tinggalun boneka aya nu tinggalun geus jam 3 jam genep kudu geus tepi ka imahna bayangkeun atuh jam genep kudu geus tepi ka imahna sabab supaya pager-pager keur dibaruka sabab cenah jam genep geus tek ditutup deui bayangkeun mereka juga sama pejuang alhamdulillah mudah-mudahan anu uih tetep
ditetapkan keimanan jeung keislamanana. Amin. Anu di dieu sami meureun kitu Agus dina awal khutbah tadi pembukaannya eta bisababil muttaqin dina sabab jadi jalma-jalma anu takwa. Sakitu meureun urang ngadua babarengan ka Allah Subhanahu wa taala. Aranjeun rekeskeun naon cita-cita anu aya dina hate, tong eureun mangga asal cita-cita anu hade. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa safiina wa karimina wa duriyatina wa maulana Muhammad wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasulillah ajmain. Hamdan safiri, hamdan na'imin, hamdan yu'fi ni'amah wa yu'afi majlis. Ya Rabbana, ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika al-karim wa 'azimi sulthanik. Allahumma ya Rabbana ya arhamar rahimin irhamna. Kemampuan anu aya di ieu pasantren sanes kemampuan abdi sadaya. Aya da ieu pasantren sanes diayakeun ku abdi sadaya. Kategeran ieu pasantren sanes ditegerkeun ku abdi sadaya. Ieu mung Gusti ngagampilkeun sagala kana urusan-urusan abdi sadaya. Gusti anu meparinan luang, Gusti anu meparinan jalan, Gusti anu meparinan katentreman ka abdi sadaya. Harapan abdi sadaya ditaungi ayeuna. Munajat rahmat Gusti. Jantenkeun abdi ulamaul amin. Jantenkeun abdi ulamaul amin. Jantenkeun abdi imamil muttaqin. Jantenkeun abdi jalmi-jalmi anu takwa ka dahar Gusti. Harapan abdi dinaungi ayeuna. Pasihan kajembaran ka abdi sareng kulawargi abdi sadaya. Pasihan kasehatan ka abdi sareng kulawargi abdi sadaya. Jagi diri abdi sareng kulawargi abdi sadaya. Ya Rabbana ya Karim, ya Rabbana ya Rahim. Rabbana taqabbal minna a'malana wa taqabbal ibadatina wa taqabbal shadaqatina wa taqabbal af'alina wa taqabbal ta'alumina wa taqabbal ta'limina wa wasilatan li taysiri umurina li sihati duriyatina li naf'i ulumina li daf'i balaina li hasil maqasidina. Mangga ya Raja, ya Fattah ya Alim, ya Fattah ya Raja. Iftah lana futuhal arifin waj'alna min ibadika salihin. Ya Fattahu ya Rajah, urzukna rizqan halalan kasiran tayyiban mubarakan min ghairi darin wala quwwati wala masaqati minni. Lakal hamdu wa minkal faruj wa ilkal mustaqa wa antal musta'an wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil adzim. Ya Fattahu ya Safi, sifaan ajilan la yughadiru saqama wala alam. Bismillahisafi, bismillahil ma'afi, bismillahilladzi la yaghduru wa asmihi sayyidu fil ardi wa la fis samai wa as-sami'ul alim. Birahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin.
Terima kasih.